Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwubuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kabeumet urang sadaya. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Ki Ruminta. Ieu dongeng sasakala Ki Ruminta mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nginghilap di like di komennya anu saseureu-seureuna. Lainna naon, mamang mah sok bingah kitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Sarana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktos, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Aki Ruminta. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung, des! Gancangna carita mangsa wanci peuting geus sumanding. Mul Dani jeung si Oji katu si Codet terus saringkil pikeun ngaranjah ka lemur sinang barang anu jadi inceranana. Puguh di lemur sinang barang mah eueuh jawara saurang oge. Matak hipu pikeun maranehna ngalakukeun kajahatan teh. Harita opat kuda coklat tembong pating belesat ditarumpakan ku opat jalma marketer goside. Muldani anu mimpin eta rombongan tembong lumpat pangharepna. Caturkeun warga sindang barang anu kabeneran diantarana aya anu ngaronda teu kabeh di arimahna salare. Tapi aya oge warga anu ngaronda tur jumlahna walasan urang. Harita dikersakeun teh bet narempo ka eta rombongan bari terus dipegat. Lulugu anu ngaronda harita ngacungkeun leungeun bari nyarita. Sebut bae ngaranna Kang Adim anu rupana kawilang geus umuran. Heup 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 heup. Saha ieu Randika teh? Jeung ti marana asal? Jeung naon tujuan bet ngulampreng ngambah kaya pilemburan? Kang Adim kawilang kandel kurasa kawani jeung tatag dina mangsa cumarita. Teu inggis nempo opat jalma nu marketer geus sideung bari nyaloreun bedog. Da anu sejena mah teu kabeh wani kitu ngadon silih pelong jeung pada baturna. Si laing montong coba-coba ngahalangan jalan dewek deuleuh. Bisi ngekelenceng tabeung. Si laing mual apal sa dewek sakabe. Sok mundur. Cek Muldani nyarita ngandung ancaman. Hai hai. Pan kuring teh salaku pangaman ieu lembur. Jadinya wajar we mun aya jalma anyar pinanggih dicuriga jeung dipegat. Komo bari kitu mah nyarita ngandung ancaman. Jeung aranjeun
ti marana asal ieu. Dewek ti komplotan karaman Banteng Wulung deuleuh. Kunaon seuling adun ngajenguk? Ruas ilaing ngadenge eta ngaran karaman disebut-sebut. Memang bener. Kang Adim katut di antarana nu ngadengi eta ngaran komplotan disebut-sebut. Hatena pada ngegeter jeung sieun. Sabab geus pada apal atuh kumaha kagarangan komplotan karaman Banteng Mulung salila ieu anu kadengi. Tapi Kang Adim gancang miceun geteran hatena anu pinuh ku kasieun bari pok nyarita semuleuleuy. Beda deui jeung anu sejena ngadon lumpat kalabur. Kieu lur. Apaan kuring teh anu kabagian ngajagaan ieu lembur peuting ayuna. Ayeuna kuring nya menta we ka aranjeun kabeh sacara rido. Tinggalkeun ieu lembur karang pamidangan kuring. Ulah nepi ka nyeun Raja Pati jeung kaributan ieu lembur lur. Walah Kang. Eta jelema wanian ngomong kitu Kang. Bosen hirup jiga napa Kang. Si Oji nyelengkeung bari ngemu amarah. Serat serebet kurilap. Geus nyarita kitu si Oji ganjang mesat bedogna. Atuh puguh we. Warga ronda teh pating larempod soakeun waktu nempo seseket bedog. Tuluy ngenyang leungeun Kang Adim ngajak-ngajak. Tapi Kang Adim tetep pageuh dina pamadegan, dirina leber ku wawanen. Serepet kurilap. Kang Adim oge sarua mesat bedog anu nyolegreng dina cangkeng taki-taki kawas jawara we. Kang Adim matak ngalakukeun kitu teh gegedena mah boga rasa tanggung jawab lain hayang kapuji. Nempo kitu mual Dani ngareret ka si Oji ngandung isyarah. Si Oji gancang surti jeleng manehna loncat bari ngabar-ngabar bedog. Sia arek keukeuh ngahalangan kana lengka dewek tiluan atawa mending gancang tuduhkeun di mana imah jalma anu panglobana pakayana deuleuh. Sok jawab sia. Gelo suganan mah kuring kudu nuduhkeun nyelakakeun batur salembur melan Arandika. Ku kituna kuring oge moal cicing rek tetep ngahalangan tekad aranjeun sakabeh. Aranjeun tembungkeun kawani. Ulah murung kursieun kitu lur. Sok tembungkeun kawani. Kang Adim mere sumanget ka batur salemburna. Tinggal genepan sabab anu sejena mah kalabur teuing ngabejaan warga anu sejena. Sinahar udang jeung teuing malampret nyarumput. Teu burung anu genepan balad Kang Adim jadi kahudang kawanina. Serepet. Badugna pada-pada diparesat. Anu kabeneran sarua markelepak karang pikeun jaga-jaga bisi aya mau ngamuk gajah meta. Sakali deui kuring moal ngejat satunjang beas demi katengtreman ieu lembur deuleuh. Montong loba bacot deuleuh. Tada ieu. Ya. Si Oji teu sabar harita nyebrut ngahembatkeun bedog kana badan Kang Adim. Sedengkeun Kang Adim katut wadia balad gancang mapag jeung nakis panarajang tinu jadi lawan ku bedogna sewang-sewang. Hiu kiu hiu kurilap terang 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 jerjeg dalideg bagieng ngan ku sabab Kang Adim katut warga mah teu boga tanaga lapisan antukna kabeh pating barang kieung kadorong ku tanaga lawan anu jelas-jelas nyidem tanaga lapisan sarta ngarti kana ilmu wela diri. Ciat Kang Adim dituturkeun ku anu sejen pating salabrut narajang kasih Oji. Ngan hanja akal panarajangna teu make aturan bedog deh kamana we hiukna asal nepi antukna hiuk kurilap kolebat beres balad Kang Adim kadengi ngagero bari guyang getih
anu bijil tina beuheungna anu luag lir tapak meuncit. Gedebru kosod kerajat kulahe. Warga anu tetua teu dosa jadi korban beuheungna disabet ku bedog si Oji. Kang Adim gancang mere sumanget ka baturna anu pating larengkog. Sentareun hatena ningali baturna binasa. Kang Adim tembong nyebrut deui narajang dituturkeun ku nu sejen. Tapi si Oji anu mangrupa jago silat seuri dina jero hatena. Bari mapa genep bedog anu pating gurilap datangna meh bareng. Si Oji ngagerakeun badana muir di tengah kepungan. Bedogna ngolecer ngababad beuteung musuh anu pating barang kieung ka tukang satu tas bedog-bedogna ngaracleng jauh naker. Wutiu gurilap terang terang dari geug suk war gurilap beres beres jengkang jengkang gedebut kosod kerajat kulahe. Nu hirupna kiwari karitiluan ka asup Kang Adim jeung dua warga. Jeung samemeh Kang Adim nangtukeun sikap Muldani tina luhur tonggong kuda ngabaledogeun bedogna. Dibaledogeun ka palebah tarungna Kang Adim sabatur-batur kalayan cepat. Hiu beres beres jungkel jungkel kosoan. Antukna Kang Adim saparakanca kiwari geus ngajampana jadi bugan. Mencar euy, mencar. Muldani gancang ngatur siasat nitah mencar ka anak buahna. Si Codet jeung si Oji dititah ka wetan. Sedengkeun Muldani katut kardun muruk ka kulon. Sabab kadenge loba warga murusi si lembur. Jika nurek ngepung etapa tempatan jeng ari leos ari purudul teh warga lalakina meh tarumplek daratang ka eta tempat baris sama grang kupakarang anu bedog sabedogna nu halu sahaluna jeng rea-reana deui pupuh lembur sinang barang tembong kerung baris silih leret jeng warga. Sabab kasampak Kang Adim sabatur-batur geus pating golepak jadi banusan. Kurang ajar, bener we. Adim adikula kasampak geus ajal binasa. Kamana cenah eta opat mangkluk kurang ajar teh Aceng? Ceuk Ki Ajak ka jalma nu ngaran Aceng. Jeng Ari Aceng tetaya lianti anu tadi jeng Kang Adim ngahurup lawan. Ngan kabur lapor ka warga katut pupuh lembur. Maranehna jika nama tos kalabur ki. Satu tas ngabinasa warga lembur teh. Untung Aceng mah kabur-kabur tadi teh. Jadi weh selamat ki. Cek si Aceng nembalan. Warga ngariluk kabeh ka dieu teh. Kade lembur ulah kosong kunu jaraga. Ki Ajak bangun anu terus rasa. Oh, henteu ki. Sapalina mah tetep ngajaga pilemburan bilih aya nu dongkap teu kanyawan. Hade, memang kudu kitu. Kudu waspada urang teh. Kudu terus rasa ieu teh. Marane kula terus rasa ieu teh. Maranehna kalabur lain harti jauh ti lembur. Jeung eta sakabeh layon hayu gara-garotong bawa ka imahna masing-masing pikeun dipulasa rasa kumamistina hayu. Ki Ajak tuluy nitah warga pikeun ngagotong layon kulobaan pikeun dibawa ka imahna sewang-sewangan. Da puguh eta kajadian teh di sisi lembur. Ngan sabot keur kitu di pilemburan kadenge sora awewe kolot budak pating jelerit. Mangsa imahna aya nu ngadobrak ti luar, tuluy asup ka jero imah ngaliwatan jalan tukang. Cempe nyai, cempe tong ngajerit tong barontak. Sabab geus sakuduna nyai ninggal keur imah.
Milu jeng akang, pikeun ngaulaan gegeduk akang, ayo gandeng ulang ngejerit. Jeuk si Oji pageuh ngarejangan saurang wanoja pikeun terus dibawa kaluar ti jero imah. Setan sia, lepaskeun setan. Nanaonan ieu teh? Abah, abah, tulungan abi abah. Jeuk si wanoja haben jejeritan. Si Oji gancang mencet urat penting anu aya dina beuheung eta si wanoja. Segetrak. Lumpur. Si wanoja langsung ngalumpur, dipanggul. Jorelat, jeleng, kolebat. Si Oji terus loncat ngaliwatan urut tadi asup jalan tukang. Bari mawa si wanoja anu kiwari kayaan keur teu sadar. Jeung tadi eta si wanoja nyambat-nyambat bapana. Memang eueuh anu nembalan. Sabab keur di jalan bareng jeung Ki Ajak ngagotong layon bapana mah. Sebut bae ngaranna Mang Muin bapa eta wanoja teh. Edo, Edo, ieu abah Edo. Di mana hidup Edo? Mang Miun kacida kagetenana nalika nepi balik ka imahna kasampak panto tukang geus muka. Ari panto hareup tetep ditulakan ti jero. Nyi Edo anakna kasampak geus eueuh. Warga anu kaparengan ngadenge Mang Miun ngeuleuweuh nyebutkeun anakna leungit diculik karaman. Tuluy kabeh pating garadig neangan. Jeung eta kajadian teh aya di opat tempat di Salembur ngan beda perkara. Si Codet keur ngabar-ngabar bedog ngancam salaki pamajikan anu boga imah sabab barontak pakayana aya anu maling diringkit nepi ka leudis. Tapi tai hartina barontak oge puguh teu bisa ngajaga diri atawa ngalawan. Nalika beuteungna masing-masing ditubles ku bedogna si Codet nepi ka tambras. Dua layon marandi getih di jero imah. Geus kitu suhup bedogna diasupkeun deui kana warangkana. Beas sakarung terus dipanggul dibawa kaluar ti jero imah. Nyampeurkeun Muldani katut kardun anu geus pangheulana aya di lahan anu lega. Barang rampasan atawa meunang maling teleh loba. Muldani kadenge nyarita tarik ditujukeun ka warga anu takluk. Taya deui anu wanieun ngalawan. Satu tas ningali warga sejena anu nyoba ngahalangan kana tindakan eta opat komplotan karaman kabeh binasa tatu tapak bedog. Kasa kabeh warga anu takluk ka dewek. Buktikeun kataklukan teh ku mere roda pasagi jeung kuda panarikna pikeun mawa ieu bebenangan hasil rampasan. Jeung ingetkeun engke dina waktu nu bakal datang warga Sindang barang kabeh kudu kompak nyadiakeun upeti deuleu. Tandasna mah ieu keamanan Lembur teh engke mah dicakal ku pihak dewek. Asal dina unggal sabulan sakali upeti kudu ngalir, dijamin keamanan di Lembur. Mun eueuh upeti nyawayana, imah silaing sakabe bakar rata jeng taneuh jadi lebu. Dituruk jeng panggesing-gesingna ku dewek deuleuh. Cek Muldani nyaritana pinuku ancaman. Siap Den, siap, siap Mangga. Mangga diestokeun Den. Upati unggal bulan bakal aya. Kabeh warga narembalan siap. Malah Ki Ajak oge teu sangka aya. Jeung kapaksa takluk sabab ngarti ayeuna mah saha eta opat karaman teh. Hade mun kitu mah. Sok Ajak. Mana roda kuda pikeun dewek babawaan ieu teh? Sadiakeun. Mangga itu tos disayagikeun Den. Ki Ajak nuduhkeun kana roda kuda pasagi jeung gede mahi 10 karungan beas. Sok atuh kawarga nu sayaga nyupiran roda kuda geura angkatan eta hasil rampasan dewek deuleuh bawaan. Cek Muldani marentah. Atuh daek teu daek
warga nurutkeun we karena parentah Muldani teu wani baha. Geus kitu bring opat kuda ditumpakan ku opat karaman lalaju ngahapit tukang hareup ngahapit anu mawa roda. Ongkoh di supiran, ongkoh didorong kuduaan-kuduaan warga anu takluk. Tina hiji roda beda-beda anu dibawa nate. Gorobak roda kahiji kayaning gandrum beas jeung rea-reana deui. Gorobak roda anu kadua mawa peti eusi perhiasan. Gorobak roda anu katiluna dipake mawa bebandang wanoja geulis rupa. Opatan harita teh dijelepengkeun sinanang karak bari di taralian luhureun gorobak. Biada pisan eta tindak laku karaman Banteng Wulung teh. Jeung lamun seugmah eta karaman Banteng Wulung taya anu ninda. Tur taya anu mampu ngungkulanana geus pasti kahareupna bakal leuwih mahabu tindakanana. Rakyat leutik bakal loba anu jadi korban. Warga anu nganteurkeun rombongan rampo ngan bati ngahelas hatena, nalangsa kabina-bina. Naha kahirupan teh bet kieu teu tentrem alatan ayana karaman. Heup, geus nepi euy. Ka warga sindang barang anu nganteurkeun hasira rampok. Jug, ayeuna mah geura baralik deui. Nuhun, geus daek nganteurkeun. Ngan wayahna we, moal diburuan jeung moal dibere nyatu ku dewek, geura moal labur ayeuna mah. Ceuk Muldani nalika sanggeus nepi ka tempat dumuk matuhna, langsung ngajurungkeun genep warga pikeun tuluy baralik deui. Genep warga sakabehna teu loba ngomong, ukur manggut bari kokompodan, tuluy pamit bari ngabalikeun awakna ka tukang. Tapi karek oge leumpang sabara lengkah bari kaian lungse, nya cape tasa leumpang jauh ngagiringkeun roda sarta nyupiranana. Muldani gancang mere isyarah ka anak-anak buahna. Anak buahna kabeh gancang surti, laju marasat bedogna. Barang jeung warga ngabalikeun awakna deui lantaran kaget aya suara bedog anu dipesat. Ngan can oge leungit tina rasa kakagetna, tembong opat bedog pating belesat, laju ambles kana beuteungna sewang-sewang. Anu duaan deui kabeneran masih salamet, tapi ku Muldani teu diantep harita langsung ngejoelat sarta mepe sirah warga pilih genti nepi ka berjat. Hiu kurila penet beres beres curilat jeleng hiu jebrot jebrot cungkal kosot kerajat kulahe. Diantarana aya keneh anu bisa ngagero bari nyekelan beuteungna katembus ku bedog. Terus berak-buruk rubuh kana lemah, suku ngerejat sakedeung, sirahna terus ngulahek paragat nyawa. Tah kitu gening talajakna Muldani teh anu geus taya rasa kamanusaan deui jigana teh, nyawa jalma dianggap runtah jeung murah. Jeung pangna warga tuluy dibinasa sabab bisi ngabocorkeun rusiah dumuk matuhna anu memang salila ieu masih can aya nu apaleun. Mata gancang unggal jalma anu manggihan tempatna laju dibinasa. Cag, urang tinggalkeun deui kayaan di markasna Muldani karaman Banteng Wulung. Ayeuna urang kocapkeun deui di imahna Aki Ruminta. Ngahaja geus tengah peuting oge can wakasalare harita teh. Sabab titahan Aki Ruminta anu sakedeung direk tirakat menta pituduh ka Gusti Patali jeung Mustika Ratu Malakasari. Sugan manggih wewengan iraha waktu nu hade pikeun nyerapkeun Mustika Ratu Malakasari ka naragana Larasati alias Nyi Malaka Bodas. Kembang Mustika Malakasari
ku Akiruminta dikepel ku leungeun katuhu diimpleng jero naker batina tembus ka alam jin. Raden alap-alap tangtungan hiji raja tembung keur ngabagiakeun Akiruminta dina korsi singgasana. Bari pok cumarita ngandung wibawa di bandungan ku prajurit Katut Kipati sarta ku tokoh-tokoh penting sejena. Bagea Aki Cager, syukur ari Cager mah. Kulabag jayeuh mun anjeun Cager mah Aki. Ceuk Raden alap-alap anu dedeganana jangkung gede. Ari rupa beungeutna leuwih deukeut ka rupa simeut. Henteu nyeples kawas rupa manusa da puguh lain bangsa manusa. Jeung duanana oge geus pada conggah lilawan. Alhamdulillah, Pangestu Prabu. Atuh ayeuna kuring teh ngahaja nyorang alam jin sabab aya hal penting anu bade didugikeun ieu teh Gusti Prabu. Har nyanaon anu rek didugikeun teh Aki? Raden alap-alap sikapna kawilang hormat oge ka Akiruminta. Kieu ieu teh Raden. Perkawis kembang mustika Malakasari kagungan Maemi rai Aki. Anjeuna sumping karo rompok sareng anu jantan muridna nyaeta Nyilarasati anu cenah mah hayang diserepkeun eta mustika teh karaga muridna. Kitunya kaharti atuh ari kitu mah Aki. Terus rek nanya kenaun salanti hal penting eta teh Aki? Langkung ti kitu hoyong mendak implengan we. Nah cocok disirapkan karena ragana Nyilarasati teh aina wengi atanapi rasa enak Raden. Raden alap-alap ngahuleng sakedeg telilapok nyarita deui. Nya ari ceuk kuring mah penting iraha oge bisa we. Ngan leuwih alusna deui dina peutingan Jumah Kliwon. Jeung memang cocok eta kembang mustika Malakasari teh disumurupkeun kana ragana Nyilarasati. Nyilarasati bakal jadi jawara wanita pilih tanding jarang lawan anu mampu ngunggulan pangarti eta wanoja kitu ta Aki? Oh sumuhun Raden, nuhun atunya kana wewengan ti Raden. Aki masa jamule deui we ieu teh Den. Heuh, sami-sami Aki. Bral gramulang. Mugi hatina kaanan dina pamaksadan Aki. Amin. Nuhun pisan Raden. Aki pamit, mios Raden. Bral Ki, bral. Diiring ku hileuwirna angin, Akiruminta terus amit mungkur di hareupeun Raden alap-alap. Lempang ti jero kadaton kaluar teh. Awak Akiruminta ngalayang numpak angin sakiceup geus nepi sup kana ragana deui. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial keun atunya. Ya dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.